Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah, anu catur pangmuka carita nu ngaguliga dina manah, nu ngagulir dina qalbu, tumareres kana hate, tumalik kana jantung ati. Dibubuh ku alhamdulillah jadi panungtung rambut raja dina angin nyapukeun ria jeung sumah nu pasorengkah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak ngalatak istren panastren dudupak sangurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sarubaya. Ditiri ku dua kalimat syahadat dirjadi sumpah amolan salin ciluncat murah ular tina tari gadang cindra tina supaya more mijing sila tengok sinembah. Saja husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti Maha Suci anu aya ta'ala Allah Rabbul Izzati. Puja kagungan Maha Kawasa nyiptakeun alam dunya sarta eusina manusa dibandingkeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam nu urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur nu Maha Ngatur di handap dewa di luhur dikanyaah ka jelema jujur sarta nyari ka kabur. Salawat kali salamna Allah mugia mansur ngolor ka junjungan urang sadaya, nuhun urang sadaya, kiblat hirup urang sadaya. Nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian parantos nabrak ngagura ka para sahabat nu opat nu teu gerak kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu teu mebal sunnah ka para kulawarga nu ancak-ancak istiqomah imanna. Teu ungut ku kalintuan teu gerak ku kaanginan teu luntur ku kahujanan can leleh ku kapanasan. Para asatid asatidah qori-qoriah mubalig mubalighah hormateun sim kuring guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangapi kuku lembur di kami kades kadus RW RT BPD LG LPMD. Urang sage anu gawe di kita teu hares sanajan teu kabagi duit PBB. Ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalian tempak nurbayaksa kekek ding ding papak sarua moal beda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wancun kiwari urang ngariung di ieu tempat boga maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyata arek pangaosan. Moga-moga pangaosan teh sing hade pangaosna, mugia pangajian teh sing alus pangajian. Dan mengarang hirup mah pangarap-ngarap urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Pangarap-ngarap urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Pangarap-ngarap urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur, maka jelema nu hade teh jelema nu bisa silih ajian. Nah, cek ustad nyarita kitu, sabab kuring rumasa jeung kuring beda jeung batur. Di mana ya ustad ngarti? Kuduna ge ajengan mah udah masyarakat kami ngangsar sopan ngagape. Lamun aya ajengan sopan kitu, mustami teu sok ngarangkung beri ngahargaan guru jeung sumping al mutaro. Nah, da urang karehat we. Kunaon sabab teu kacir. Leukeun bae eta mah cantangna. Ngaran-ngaran urusan cantang mah soal enteng, ibu hayang geulis tolak tinggal godak, tinggal lipstick pake plasmon nu SMA amis bumi. Teu saeutik godak mah bibirna beureum ari hasil pamaku di karuku. Nah, batur bakal ngahargaan godakna moal, batur ngahargaan lipstikna moal, tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna, maka akhlak sempurna stik putih teu jeung celaka kumaha hate meuli kali tanpa pamrih dari mata boro-boro kamera. Ayeuna ibu ngarene ka ulah ngarene awak wungkul kudu bareng jeung hatena. Teu saeutik jelema awak ngaremeh ari hate teu ngaremeh bubar pengajian apan geus saeutik cium nyengsol ge jadi omong. Kunaon eta awak ngaremeh hate mah jujur keur neangan nu kagoreng. Bapak di masjid ngaremeh ngaremeh tadi tukang ngaremeh ukur awakna ukur banding hate. Tapi saeutik kejadian di masjid ngaremeh awakna hate teu ngaremeh bubar di masjid ngomong dan sholat batu. Tadi maksudnya urang sholat di mutak-mutakan berarti sepanjang sholat saya kan posisi itu. Maka mengarang di rumah pas kepala di panon dia udah panon dia membuka penyakit penyakit yang kedua ini nunutan puasa. Jadi mah nunutan baru kesilakan gede silakan. Kalau duit kemarin 111.000 udah terus saya bu ikut nunutan ada yang dia akan bawa akan mau kita tunggu. Oh, pak datang dulu 100 sih BKM pakai sama lipat aing kesana aing sendiri lapor ke 100. Datang ka imah ditagih ku pamajikan pak mana keur beas nah bulan mereka kene tanah ya 111.000. Pak langsung bakaran astagfirullahaladzim kunaon bapak istighfar wah mah cilaka sunah kok mah cilaka. Sok ngomong sama kunaon kelepasan juri juri kunaon. Lalu kunaon bapak tadi masuk ke 1.000 kaitan bapak nunutan ngadu terus 100. Nah, dari tadi pamajikan langsung aja efek cek aing ge eureun ka masjid. Harus sarua ngasih. Cicing atuh Pak, aya nu di imah, aya mah rek ka mana? Rek ka masjid. Rek salat lain, rek salawat lain, rek yasinan lain. Rek naon ieu mah ka masjid? Ngabongkar kopa. Tina nurutan. Aya deui posisi jelema kana sare, panon ieu mah sok sare, datang geuting kan tutuluh baca. Terus poin mah ka masjid betul rawatin sare, betul ngadoa sare, betul wiridan sare. Ubat di masjid si eta nu orang masuk di luar masjid. Hayang dan jemaah di masjid Jami Al-Kahfi. Sing tenang mah teu hayang teh. Ustaz teh sakit. Sing teh siaga gagal aduh urang ieu sesat. Teu sesat kumaha atuh di mana khotib khutbah wiridan wiridan acan poek di masjid nanti. Tanyakeun ka Pak Haji, teu wajib bener di Masjid Al-Kahfi jumahan teu khotib khutbah teu wirid. Cek saha cek si itu tong diangkat nah molor diangkatan. Sare naon dirinya, sare panon batin, jelema nu sare panon batin mah leuwih cilaka batan sare panon lahir. Sabab jelema nu sare panon batin mah bentar kana kalakuan batur nyaho kana kateuceureuan batur bahwa akal dina goreng patutan batur, tapi si eta teu wawuh kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga dirina asa bener sorangan. Ngangkat batur teh sarang kaluntang. Geunah di kana hate. Ya. Sehingga diri itu lamun daek asa pangdaekna, lamun bener asa pangbenerna, lamun alus asa pangalusna. Ah, lain penyakit eta penyakit. Ibu ge geus datang sekedar kobok tuluy rumasa boga diri rasa geulis. Turun di imah percaya ku kata ya kita beungeut. Kumaha sih ibu kaji yang epek ku aing. Tapi ibu kasih geus bongan rasa geulis, ternyata ieu ngajina tah rasa eta penyakit. Nu jadi ustad boga rasa pang ustadna, ampura teu disebut ustad baeuk. Padahal eta mah sesebutan jelema. Maka jeung butuh-butuh teuing ku pamuji jelema. Dan mengarang di rumah teu mungkin disebut pintar lamun eueun bodoh, teu mungkin disebut beunghar lamun eueun miskin, teu mungkin disebut daek lamun eueun karuh, jeung teu mungkin disebut pejabat mun eueun rakyat. Jadi urang kudu bisa nuhunkeun jelema pintar kudu nuhun ka nu bodoh. Jelema beunghar kudu nuhun ka nu miskin, pejabat kudu nuhun ka rakyatna, jelema daek kudu nuhun ka nu karuhna. Jadi geus ajaran mah ngeunah ieu. Jelema pintar nuhun ka nu bodoh, salah naon sorang jelema bodoh. Tapi mah kenyataan geus pintar ngaran ngagede jelema bodoh. Teu ngagede mah urusan luhur jelema bodoh ge bisa. Anjir. Heeh, nebur. Iya. Disebut jelema beunghar mah miskin. Maka tugas jelema beunghar teh nulung ka nu butuh, nalang ka nu susah, ngajahit ka nu teu teuleum, sabab beuteung si miskin bisi kempeng sadiakeun daharan, tempo urang imah si miskin bisi butut, entong ngandalkeun haris dina ruti lahu wae. Tetapi kudu hayang yang hare. Ya. Ya. Jeung bohong kurang jasa jelema miskin gedena luar biasa. Aya nu maot si miskin bakalan nyebatan sunyi kuburan. Tahlil 100 poe si miskin taraeun. Nah, apaan peduli yuk. Lamun nyokot seperti besar yang mau pasaran si miskin digotongna. Lamun cucu kesang sedekit si miskin urusan diburuhan henteu tanpa mandang bulu. Maka kalau di dia ya ya kalau ngaku ngaku jeung miskin, kali-kali miskin dendam saeutik. Mau dia tak ikeun bajuna dibeukeun nya kuburan sorangan. Supaya di pasaran gotong ku sorangan. Ini selama ini bisa tapi ah nguluk-ngulukan sorangan. Lamun mandeur ka kuburan juga ka sorangan. Heueuh manusia teh kudu batur matak tong sok goreng jeung batur. Ayeuna era politik nu resep Anies Baswedan mangga, nu resep Prabowo bae, nu resep Ganjar Pranowo kitu naon naha da bapak masa ngaririan nu nangtukeun mah Allah Rabbul Alamin artinya teu aya kurang demi halangan ku sarua jelema tong sok leuleun ka beda pilihan anu keur naon mau politikan. Tong sok bae teuing politik dan nu jadi batur urang nu Teruskeun Anies Baswedan tong ngarakeun Prabowo. Ngahadekeun Prabowo tong ngagoreng ejan Prabowo. Nah, sasalaman henteu, bau henteu, tanda lain tong udah repot. Benar ya? Bapak kalau bisa nyebutkeun Indonesia bakal maju, kalau lebih ku si eta. Sehingga ieu bapak tatakan si eta, henteu teh parkir. Tapi maju mundur mah ieu daerah cuma daerah. Berarti dulur langur di tetangga tempat saya. Harus politik rakyat, kain politik rakyat. Itu pun harus saudara. Ayo di Jakarta, bagaimana di sini di Majalengka. Cinta dia bu, ayah ke sana Prabowo, nah karunya sampai kali kayak. Cinta dia bu, usaha eta ibu kaya Prabowo, nah enak sama dewasa. Cinta lawan sih nah, ku bisa sekali. Politik rakyat. Males urang nu siji di luhur jadi elit politik. Males teu kudu ngalus-ngalus hiji jelema, wah henteu. Benar ya? Anggar kudu atur di luhur, kudu kali di nah, bapak maot, nu tadi luhur, bapak maot, anu mirang, anu bapak maot, anu manggiwan, tatanana. Mungkinkah Prabowo sumping deui tali? Ah, di luhur anu sumping. Iya. Ya. Kalau mau mungkin disebut beunghar mun si miskin. Moal mungkin disebut pejabat mun orangnya. Kata paling awal ini ngaliwo kadang-kadang eta teh moal. Di kudu ngomong ibu-ibu terus tapi insya Allah. Maka ieu bapak kades jadi kades, usaha dijadikeun ku Allah kaliwatan saha leungeun rakyat. Maka geus jadi hampura teureun jabatanana akur dulur jeung rakyat. Nu jadi bupati usaha ditangtukeun ku Gusti Allah mangrupakeun takdir mah ikhtiarna mah angger we rakyat. Maka geus jadi bupati teureun seragam kabupatian campur gaul jeung rakyatna lain so iye hirup teh deui. Sabab teu mungkin disebut pejabat mun rakyat, maka hakikat orang hirup lain rakyat kudu ngahargaan pejabat, tapi pejabat kudu ngahargaan rakyat. Apan sila lain jadi teh insya Allah rakyat lur. Pokoknya rasiko dia teh dibolong deui pan deui deui. Tapi kan bener. Tentu mungkin mau jadi presiden tahun tanpa rakyat. Kalau rakyat, tarik diri cucumu. Maka kamu geus jadi bayangna, perhatikeun beuteung rakyatna, tempokeun kanyaah ka rakyatna, kudu akur jeung kami rakyatna, sing bisa nyusut saipan rakyatna. Jung hayang dua periode, tilu periode, moal kudu jadi lantaran rakyat geus ngarasakeun jasa. Aduh. Aduh, Ka asup ustad, bro. Moal mungkin disebut mubalik di termasuk jamaah. Juga kali jamaah nah urang teu ngomong di tembok. Maka kami bagi ustad ge sarua kudu loba nganuhunkeun ka jamaah. Nuhun bapak-bapak ibu-ibu para sunni ka ieu tempat. Tah ceuk ustad teu nganuhunkeun, bang ibu urang teu ngomong saha. Maka ngaran hakikat hirup entong sok ieu teh urang hayang diajeun batur, tapi urang kudu mampu ngajeunana batur. Entong sok ieu musafir hayang dihargaan ku batur, ketika urang teu mampu ngahargaan batur, hayu urang silih hargaan. Nah, atuh ustad teh jeung batur, atuh bae ka sarua sih. Kalau di Korea ngomong Islam, di Korea ngomong Islam dulu deh, karena dia juga orang Korea, kan ngomong Islam. Nah, ini belum pasti. Beda aku lagi yang di Korea, aku lahir, Islam kan dua opat, syariat, hakikat, tarekat, marifat. Quran juga opat, lafaz, makna, makan, maknawi. Awak bapak juga opat, taneuh, cai, angin, seuneuh. Dunia ge boga opat, kidul, kaler, kulon, wetan. Cek padalangan disebut papat lima kanker. Ternyata opat batur karena awak sorangan. Batur ngahina lantaran urang dinaun, batur ngaledek lantaran sakabur urang ledek. Kalau mana urang dinaun jeung ledekeun, apan bapak osok maca surat Al-Fatihah ayat kedua, alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah, berarti eueuh mah bawa dipuji batu. Mun dinaun heueuh. Mata kami baru aya di dieu bapak ngaledek kuring, ngahina kuring, ngaci kuring. Moal ge apa paduli we. Ya, anu mah kitu berarti bapak nu pintar. Nah, kudu ribut. Nah, tinggal kieu, lamun bapak nyebut ulah buka kuring, tinggal buktikeun pintar apa. Ulah aya ka batu nyebut ulah, aya ka kuring ulah, akan konyol. Kan geus teu balik, cobaan jadi kades dua poe kawengi. Mata mengarah hirup teu bisa bisa kita. Tuh, syariat, hakikat, tarekat, marifat, naon syariatna? Ibu dihina, dicaci, dimaki, difitnah, nyeri. Mun diledek batur, nyeri. Difitnah batur, nyeri. Dihina batur, nyeri. Atuh di mana amal tuh? Pan amal tuh teh sadaya puji kagungan Allah, puji mah milik Allah. Ari urang pujieunana palemahan. Daek ka masjid tong yang dipuji teh mah kewajiban urang. Nah, make jeung ngaran pamudi. Allah. Milik Allah. Nah, namun terjadi batu ngahina urang, ya si urang, ngaledek urang. Nah, ulah nyeri kana hate, nah ulah nyeri. Entong lalajo ku syariat, lalajoan ku hakikat. Allah teu ngupus dosa manusia, kadang-kadang ku hinaan batur, ku cacian batur. Pada jelema ngaledek urang di bunga. Nuhun nya. Moal aya atuh mun kitu ini. Da urang ge teu bisa. Tata ngaledek ge amin curang. Kunaon nalika urang teu disebut kasih bongan urang boga rasa diri maneh jadi ustad, tuluy hayang disebut ustad, di waktu batur disebut ustad, bae teh hayang jadi ustad. Batal mengarang di rupa tong mawa kahayang jeung tong nolak sifat buruk. Ari kuring viral hayang kan teu keren, teu nyaman, teu hayang viral, kan teu mengarang viral teh capek kuliah rese. Soalnya ustad nu viral ngabeuskeun awewe bujur di 10, ustad mana ngabeuskeun awewe ngakudu domba. Pak Kades viral di desa ieu. Nya kelakuan sultan saeutik aya bagian saksinya. Bahkan sampai jadi mau viral. Sumpah gitu terus. Emang bahaya. Jadi kita udah viral, tak akan kulit dan waktu. Kalau di calon legislatif, eksekutif, yudikatif, calon dewan kabupaten, provinsi yang pusat. Mawa kan hayang, hayang jadi. Tah, lamun hirup hayang jadi, dina teu jadi, si mami si sarua ka baktin. Gael. Nah, kayak gitu. Nah, hayang, sedengkeun takdir Allah teu bisa dihayang-hayang, teu bisa terus telaku. Satiap jelema boga takdir masing. Bapak ibu, ibu dengan awak kuring, ya ibu ustaz. Oh, rumah ada. Asli, Pak. Waduh, aku bapak ayah tuh dengan ustaz. Oh, cek salah lagi, terkuring. Tapi kan kata pada manggil, kepada Mekah, ke Subang, ke Ciamis, ke Padalarang, ke Garut, ke Tasik. Pada manggil berarti kuring dari anak. Kenapa atuh eta ku takdir? Sanajan baju kieu, kawan kieu, omongan kieu. Nah, bisa-bisa begini baju biasa, kapan kuring jelema biasa. Lain jelema istimewa. Maka kuring datang ka dieu, teu aya nu hubung-hubung, teu aya nu sanjung. Cianjur teu aya dipuja-puja, dikawin ku sufi anu haram teh atuh kudu. Nah, salah ieu kuring. Disebut ku ibu pintar, hakikatna ibu teu apal bodongna. Disebut halus, hakikatna ibu teu apal gorengna. Disebut keren, disebut hebat, sebenarnya ibu teu apal lemah. Ibarat ibu we, kasalaki karek 2 poe, alhamdulillah. Kalau kayak cuma jujur kayak kita tungguan 2 tahun jujurnya tidak mau datang. Bener lah. Maka teu kudu lah, kuring jelema biasa. Anu teu kudu meunang keistimewaan, teu kudu teu harayang. Nah, kalau baju biasa, teu kuring jelema biasa. Sang jadi kiai, sang jadi santri, sang jadi ustaz ustaz, sama tak kuring ke wangi, pakai baju kiai doang. Tahapan RT pakai baju sama. Terus pikir RT pakai baju sama, kuring ke itu, kuring ke itu, RT surprise. Jadi apa? Lebih hati-hati jeung sama pakai baju RT, jabatan moal leungit daripada baju sama dipakai ku RT. Nah, heueuh RT keneh RT. Ya, kuring teh jelema biasa, Pak. Maka baju ge biasa teh. Jeung teu hayang meunang sikap anu luar biasa. Teu perlu. Nah, saha ieu kuring? Nu leuwih apal diri ka kuring, nu leuwih apal ka kuring, iwati diri kuring sorangan. Pada kalau aya batur ngagoreng kuring, sotoy ieu mah. Sia mah apal ge kagorengan kuring hiji, urang mah 10 mah. Maka bubar di dieu teh tuliskeun kagorengan bapak. Madul, berdul, berdul, tuliskeun. Pamit, umar, dari WC, sejahe, galak, pemajikan, berucur ke anak. Oh, itu kata tangan, ngomong. Deh, si bapak itu mah apa di pengajian, tapi pamit. Teu apa, bukan ada bukan orang beruntung, ya. Iya, itu mah. Ayo, orang mah nulis teh alusan ngumpul. Jujur, mate, soleh, baik pamafir, lapang, pintar baca Quran, mate, itu guru. Perlu disebut deh, ya, jelema bodoh kan ya. Sesuai. Naon kasihkeun? Bongan aku halus. Padahal halus lain turun di aku, tapi halus mah dibuktikeun. Terus ada di jelema ngaku halus tapi goreng. Maka melintang aku sekali. Jelema salah ngaku salah, eta jelema bener. Jelema bener ngaku bener kan dia mah sombong. Ya itu. Oh, deui bener tah. Oh. Coba lamun bapak nyalahkeun kuring salah jang ceramah teh. Atur nuhun bapak, orang Sungaresi abdi abdi teh budak salah, loba pisan kasalahan nuhun nuhun ngan ceuk abdi teh kieu. Lamun bapak bisa nyalahkeun abdi, atuh maka bapak ceramah ka dieu. Macam bapak deui nya anu bisa di luhur. Tah, maka tong loba komentar batur, dipenta bener mah urang can tantu satu. Soalnya, bapak tapi kita bener mah, ampura saha jelema nu bisa menyapa di urusan. Lah, kalau itu ceramah demi Allah. Maka syariat, hakikat syariat. Di mana eta syariat? Eta tiung ibu. Tiung ibu teh ieu tiung syariat. Kaena aya, hargana aya, anak malas lupa makin. Lalu kenapa kan kuring sok ceramah Idul Fitri, kuring ceramah, ibu-ibu dulu ngomong di mana. Dikasih si guru saudara tiung nani, nah, di mana nih? Lima, abdi atau 100 selawe. Bagi harus karena ayo diulang. Tiung ieu mah tong dibanggakeun. Sabab di mana aya cangkang kudu mampu jeung eusina. Ibu geus bisa dijilbab, hampura kudu bisa jilbaban atuh jeung bagian-bagian. Jilbab lahir babari batur ge bisa, tapi mau jilbaban tapi itu hese. Geragunian seuli, geragunian panon, geragunian bibir. Jadi geus aya teh jilbaban da kolot kasalahan ari dari leutik. Dari 50 deh, dan jilbabnya naon eta jilbab gede. Kalau baturnya kasalahan, tiga kali ngomongkeun ka bari panutan batur. Jilbab pada kalau si bundar pendek. Di mana tuh jilbab? Tadi teh selama kita insya Allah bapak tuh dengar kayak ibu. Macam bapak sih hatena loh. Sangkana. Tadi yang pengajian bisa jadi sangkana terus sih nomor dua. Ieu teh karek kembang. Ngaran-ngaran kembang sok kena ku burung. Can jadi buah. Lainan pangajian kurang batur teu resepeun, da lain teu resep kana ngajina, lain teu resep kana abring-abringanna, ngan kurang geus pangajian teu katempo akhlakna. Jeung dulur anu teu akur, jeung tetangga sok pasea, kasalaki wak-wak masih itu mending aing tar pengajian beres. Tah kapan jelema nu teu datang ka teu ibadah kan teu mungkin beja ka urang. Tah ibadah nu alus sareupun alus mah ibadah nu teu pernah dibeja ka batur. Pan urang teu ngabri ieu saciri, apa ibu maos. Geus katembong batur. Bener lur. Sok kalau di imah aya nu ibadah katembong urang henteu teu mungkin dibeja ka urang dan hayang ibadah naon nu teu datang ka dieu. Kalau di salah tinggal tinggi bisa percaya eta teh bukan hiji bohongan. Ibadah eta ibadah penting. Iya, bawa pengajian teh menghindar salaki apa? Kalau pengajian menurut niat, innamal a'malu binniyat. Pengajian teh bapak nu ngeungi bade ngaos banyak mah teu make kompor. Nah, urusan kompor gitu ngaos. Salahnya jual doa ganjelkeun kompor ka hareup lu diumbulikeun ka tukang dareum mah teh rompok. Wayah kieu bari tiris ngomong Umpama ketinggal dia lebih kali kata nyambut buat ibu-ibu. Tahu lebih batu. Harta boga belum sih mobil mewah sama lega. Sabenerna hakikatna urang teu boga naon-naon. Mun bener bapak boga dong, jadi di bungkus sakit 2 meter. Lamun bener bapak boga baju warna-warni di dua lemari, jadi di goyangan warna bodas. Lamun bener bapak boga sawah, jadi di bungkus di sawah tatu. Ari urang boga naon? Nu boga mobil kudu sombong, jadi diantar ka pasaran. Bener lu? Maka geura balik kana diri, geura ukur pada sabujur, geura bisa pagawean sorangan, teu perlu kalaju pagawean batur. Keur naon da aya malaikat atuh nya teh. Aduh, laju we masalah batur teh tiraha urang di SK malaikat. Nah, jadi selama untung-untungan ngerti tuh. Dari ngono ya kan. Ah, kira-kira nu balik atuh. Pak kali ini. Maka Al-Quran ya boga lafaz, boga makna, boga matan, boga maknawi. Naon lafazna? Lafaz naon maknana? Arti naon makna? Eusi naon maknawi? Amal. Cing aya urang ninggalkeun Quran karek nepi ka mana? Jujur Pak, karek nepi ka lafaz ge bari hese. Kudu ngukur huru. Kan kudu bener panjang borok bikong wakil ha. Kan urang boro-boro. Nya. Sok atuh lafazna dihalus-halus bismillahirrahmanirrahim. Naon maknana? Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat asma Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Nas. Maha Welas, Maha Rahman, Maha Rahim. Nah Allah Maha Welas Maha Asih Allah. Uningan bapak teh pernah nyieun dosa, uningan Allah teh kakuring teh pernah nyieun dosa, tapi Allah mukakeun lautan hampura. Nah, ari urang kana kasalahan sumur di mana Rahman Rahim? Eusikeun atuh sifatnya asian jeung teh kana hate diujikeun ku Allah langsung teh lo budak tetangga dagang combro nonton bolo lima eta budak tetangga dagang combro nonton tembok meuli mah apa ieu mah nya sebenarnya kena popolona lain combro lamun Allah nu kagorengan urang pasti ditampa suara urang. Mun Allah nu kagorengan urang belum tentu diterima tahajud urang. Nah, pan bener jeung goreng teh aya na awak urang. Ya. Nah, ieu bapak aya ka masjid di bareta bisa jadi kan ayeuna. Tapi ayeuna geus daek melak ngeunah we kumaha. Nah, kitu jiga maneh ku satu bisa ka masjid. Bukan gitu. Akhirnya ayeuna daek ka masjid dorong gape di aing. Nya hakikatna mah balik kieu teh geuning kana awak sorang. Keren. Rahman Rahim. Kumaha atuh boga bismillahirrahmanirrahim. Nempo budak tetangga dagang combro nonton kolot lain kudu nyebut geuleuh kasikeun kolot teu leungit combro moal payu amin. Rahman Rahim Allah ka awak urang kapokeun ka eta budak. Nyaan kasihan jeung deuleuhan ka dieu jang mah teu hayang combro ngan eta teh bari aku bolong buat hejo. Lebih beli rumah 5.000 bayang sing-singkeun ka ditu ka WC. Sebreng-sebreng budak nyingseurkeun teh jujang dagang ka ditu eta minum dagang combro aing lantaran leungit teh. Lamun satiap jelema nempo rewot tanpa nempo combro Tah, di dieu salahna kaalusan batur sanajan 10 tahun bakal beak ku kagorengan anu sapoe. Jasa pang tahun-tahun dibangun amper di makan lain. Nu dibangun teh jasa. Asli. Jasa nu dibangun mang tahun-tahun tapi tetap bakal eleh ku kagorengan anu sakali. Nah, maka Islam datang cek hatena. Cuma Islam datang cek hatena. Entong diheulakeun ku karesep, entong diheulakeun ku ngewa, beh dituna entong ngewa kanu salah, entong resep kanu bener. Entong ngewa kanu salah, entong resep kanu bener. Nah, geus arti jelema bener kalau loba pisan mikaresepna, akhirna sombong ku bener. Geus arti jelema salah, nu ngajur kana bener lantaran geus kagok disebut salah ku batur. Nu akhirna masalah jeung bener kadang-kadang mikaboga. Jelema mah sing dina derajat tadi. Ayeuna bapak lawan kuring baju kieu, celana kieu. Oh, keur eta diomongkeun. Tungguannya tahun hareup teh ulang deui ka dieu. Abdi geus niat teu gamis kudu kudu sopan make nasi ongko. Ngan ibu bapak boga penyakit. Naon penyakit ibu? Ibu nya masalah itu mau ngomong si bebe. Ternyata tahun hareup tanggal keur masih kami di rumah keur paling-paling jeung malu. Heueuh keneh ibu nyebut bebe. Moal masih ibu si Bagong. Si Bagong terus. Ternyata ibu mantan Bagong. Jelema teh teu cicing dina hiji aja. Maka kudu bisa maklum karena kesalahan batur dan urang geus maklum boga salah akur jeung. Wah, orang di Indonesia kalau bisa perbedaan wajar. Ini Indonesia. Maka cek ilmu baheula di Indonesia menyebarkan agama melibatkan budaya masing-masing. Disebut lima rupa, di silina, dua silina, tilu siloka, opat sasmita, lima sasmita. Nah, eta nyebarkan agama kalau silin, sindir, siloka, sasmita. Ari sini bangsa nyumput. Nyai, posisi apa? Posisi nonton jorok, kalau ngagugu, ngagugu, apa ilmu ngahalangan ngaliwat. Budak ibu kalau ayeuna, nyai tong keluar posisi apa? Posisi nonton jorok, kumaha budak? Ya, apa mah kantor pada miji jodoh. Kalau mati, nyai tong keluar di imam mati, saya kalah. Kalau kalau nyerepeng jeung indungna, nyerepeng jeung bapana. Kalau jongjon, dirina jongjon. Nu ayeuna. Nyai tong keluar di imam mati, saya kalah. Kumaha ngomongna? Ieu teh ngomong sare kalah, bisa kek we ayeuna. Nu ayeuna budak ayeuna teh, heuh sare kalah. Loba kalau nu beureum, nu bapak eta judi sare kalah teh. Silih, maka silih meniruakeun ku padalangan. Allahu bapak sebenarnya Rasulullah yang jelema. Lamun Semar datang dari kamarin disebutna. Semar Semar ya Semar kuncung danarulu. Lho, Semar kuncung. Kumaha di dalan? Leungit diri nu sayak ilang manusawarna jagat jadi satria kaca we eta sora hade. Aya makan di jero, aya leungit diri nu sayak ilang manusawarna jagat jadi satria. Gerak piceun sifat kasombongan sabenerna kajadian eta teh lain ti urang tapi ti Allah. Jelema daek didaekeun, jelema bisa dibisakeun, jelema alus dialuskeun, jelema pinter ge dipinterkeun, tong sok diaku lain urang. Ya, urang pinter, ngaku we kana pinteran, jelas aku pinterna. Ini pinter lain urang. Pinter dipinterkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, hade oge dihadekeun, tong sok diaku, naon aku. Lamun bener bapak bisa ngaku, geuning eta bapak ayeuna geus kolot teu bisa moal ngaku. Nya Allah. Aduh, teh bapak teh pernah ngora, ketika datang kolot teh tolak. Geuning teu bisa, Bu, kitu jadi bodak teu bisa ditolak. Orang ulun tuan seuri ka lucu. Coba ini tidak untuk seuri ka burik. Bapak baheula ngarasuk rodok mata geus ngarenge keur ngora. Untung beres keneh syukur deui. Moal jeung tilu ayeuna geus kolot untung geus Mana yang ada cukup? Kalau nimbang di jero. Apapun masuk terjadi, Pak butuh kata cukup keluar. Artinya manusia, naon nu disombongkeun dia ieu. Pak, jelema kasep, jelema geulis, teu kudu kumeuli, teu kudu kumasep. Waktu maut jadi barang tercinta. Ya. Benar ya. Pangkat jabatan. Ukur 5 tahun, kata jelema kapilih 2 periode teh. Ai teu kapilih mah balik deui ka rakyat. Mata hakikat nu ngaran hirup gerak baca, saha urang sabenerna hareupeun Allah, ulah nanya saha urang hareupeun jelema, hareupeun jelema mah alus deui. Tadi kuring sama tak hareupeun bapak kok ustaz hareupeun bawa hareupeun Allah, bawa ustaz kok ustaz. Kuring luar aya pejabat, saha pejabat ceuk rakyat, bawa hareupeun Allah, bawa pejabat gua gaul. Teu apa, mah hate nu sabenerna. Heeh. Maka ngaran hirup entong sok lalajo kana cangkangna, sabenerna aya teuleman aya naon di jero. Silih. Apa sindir, aya sindir mah sisindiran, kuring ngarokok, manggor bae, ku bapak di jarum, kumaha sisindiran anak, dalam sampeu make saos, dan henteu nyalian. Nah, asal ngajung deui kucing nalantang naon teh kuring kucing anu ngangkuring sabata. Lanceuk panitia soloyong bawa udara dulu, langsung ngarokok hoyong ngadaleuh arah. Jadi urang pahlawan ditinggali ku dalam berjaya, diputuskeun ku kabobona dahar sudah sare sudi. Anu pegung peot awakna sisindiranna sapatu butut lesot alina neng ulah samrutkeun bae cak ustad gantina. Kenapa pertahankan dalam sembungan? Jadi terus siloka, kalau mana siloka itu luhureun patok kalau baheulanya sawe. Sawe di jannatin harupat teruskeun kana tuang beureum tutup ku talian. Nah, aya harupat ulah getas harupateun ngomong ke sama-sama harumpit jadi bengku kalau kita ada tulangan salamatul insan min khibbil lisan salamat jelema kumaha teu bisa jeung teu ngajaga letan. Nah, cilaka jelema tergantung bibir. Oh, di bejangkung di mana tadi? Geus arah lain sih saya ngomong. Oh, di motor bisa kok beli gunung gitu apa? Atuh teu ngomong pagar jero penasaran jadi mah kudu urang lain kahayangna bongan bibir urang direusian ku cacian. Well. Iya. Nu kadua, jelema hayang salamet kosongkeun hate. Jadi nu hadir jelema nu kosong mah sanggup dician. Nah, lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, kadenge ceramah kieu ngeluh hatena eang-eangan. Demi Allah teu percaya. Iya, sama kitu. Aing teh bisa atuh ngajauh kita urang dan boga sia. Kunaon Pak Kades mah datang ka dieu pengajian, abang hadir teh kades. Bener eusina teh kades, ngan mungkin ngarasa nol dina agama, maka ngareunaan jamaah pangaosan. Atau ustaz geus sarua dipanggil ku kades teh kudu datang. Urang bisa na agama, tapi KTP mah hampura Pak lain ku ayat Quran, kuleungeun kades lur. Maka sing aralus antara ulama jeung umaro kakara kardatun thayyibatun wa ghafur. Karena ternyata aya kesalahan, keun bae kabehan ge baroga. Teu kusunusir dicokelan kana goreng patutan masih kosong. Memang ku guru kana Quran, memang ku guru kana hadis. Keun ai Quran jeung hadis mah bacaeun. Ngan anu paling penting, nu paling pokok utama gerak baca jati diri urang nu sebenarnya. Wah, kok maca Quran, ngan lakoh oge ngageureukeun baturna, tah teu ngenteun setan. Coba lamun ngenteun kana awak, geus lakoh acan perilaku urang, encan, aya maca Quran, lakoh, geus lakoh acan pribadi urang, acan. Bobohkeun ka kana hate Quran teh, sehingga lakoh ucapanana, geunah kadengena, alus budi tarangena, sopan santun bahasana, nikmat kadengena. Bener lur? Hafal Quran dong, itu salah, ieu lain, dari mana kita. Salah itu percaya, jadi kuring dari lakoh. Nyarita, bukti nomor luar. Lamun langsung tahajud teh motor tapi mah. Tahajud, ibu tahajud, ibu tolong kasih mau molor. Ngomong orang ke sedekah mah. Dina sedekah kali fuqara, sedekah, sedekah. Yen sedekah teh mah rezeki nu geus aya, mula rezeki nu can aya, tong sangsara lantaran sedekah. Si eta. Pada kenyataan mah kuring ngomongkeun sedekah, boro-boro isuk penting ieu ge kuring lain sedekah. Naon atuh? Nuduh sedekah. Mana bukti engke beresna Pak Haji Bapak Muda. Untung we cenah ieu mah jomblo, sorangan. Buka kopi, nya ini udah butuh. Kumaha tuh dalil tadi atuh kumaha engke. Nah, di dieu Pak derajat urang ka hartos. Nah, sing kosong hate. Jelema nu kosong hate bakal sanggup dicician. Moal ngarasa boga, moal ngarasa bisa, sabab Allah nyiptakeun manusia ibarat teko jeung gelasna. Siap nyician, kudu siap jeung dicician. Aduh, ayo urang mah abon nyician ka batur, ayo sorangan kalau dicician batur, kunaon sih eta? Hah? Oh gitu. Panggil HP nu kudu lautan. Bener. Nyaan ya. Kosong. Jelema nu kosong hatena, ya, teu kudu jauh-jauh teuing dari guru mah. Ka anjing udah. Anjing ge bakal jadi guru bapak jadi guru kuring. Ada terima ka anjing tara amat punten we cek guru ka anjing. Pertama ge urusan deui. Jadi guru gelo nya sama guru anjing ah Paling-paling urang guru anjing. Kalau mana urang kudu guru ka anjing na. Sanajis najis tambah anjing masih kita bisa dikumat tujuh kali kalau mereka tapi najis tambah manusia mun bisa jadi hati batu dengan batal apa itu hati hujan seumur cari barang bisa jadi karena anjing dan batu. Makanya si kurang ternyata najis anjing ya tujuh kali mereka beres pak tapi najis bibir jelema. Bapak pakoet ku besok aya dokterna tapi pakoet hati jelema ku ucapan bapak Allah nolak tahajudna, Allah nolak salatna, Allah nolak ibadahna sampai dulu jadi hati ku omonganana. Well, orang masalah nih sholat juga sudah, mana di Garut sudah. Sok urang galungan urang pikiran bisi batur jadi hati ku bibir urang, bisi batur jadi hati ku tindakan urang, bisi batur jadi hati ku ucapan urang. Lewat minta hampura, da Allah nolak sholat zakat saum ibadah haji sampai nyampe tanah jadi hati ku sikap jeung perbuatan. Aduh, misalnya lu. Kosong. Ah, sini, sini siloka tuh, siloka teh. Harupan ulah getas, harupan. Kene kana bawang beureum, siksi ku ibu, keclak-keclak saya bangun ibu, jadi kurang ibu kecil curiga. Artinya ucapan, tekad, lampah, perbuatan, ulah coba-coba melihat hati batu. Nah, salujur cai panonna, bebeja ka pangeranna, maka Allah langsung ngijabahna. Sebab doa nu moal pernah teu diijabah adalah doa nu dihianat ku urang, doa nu dizolimi ku urang, doa anu nyeri ku awak urang. Maka budak batur baung bedegong tong diomongkeun ku urang, sing sadar urang ge boga budak anu sarupa jeung batur. Budak batur ngomong ngungkur, cai kata isukna budak-budak dibawa ka itu, kumaha cek ibu kadaeun. Iya, piraku kudu gubuk nepi ka lima. Kitel jelema lah, kitel jelema teu ari teu. Kitel jelema. Nah, kitel jelema teu ari. Sabenerna. Jadi, sindir, tilu siloka. Siloka mah silo lamun teu dibuka. Ini bener sama kedua kan, kalau sopak anak, sopak luhur, sampai kubulan beureum, naon aktif. Sopak kanapna, sopak luhurna, dubugan, ai dubugan teh bahasa barang, barangna dubugan, da artina lain dubugan, naon atuh dawuhna, dubugan dawuh. Ai dawuh jeung bahasa agama istiqomah, jelema nu istiqomah bakal kareueut, mata dicontohan ku bulan beureum, paingan urang tina ilmu teu kareueut ku batur, da urang kagoda wae. Ya. Ieu pengajian nu istiqomah mah teh kira. Dari geus sareng tarawih kan. Moal kareueut hirup urang. Mata nu ngaran hirup lalajoan tina laleur, laleur asup kana cai herang, maka nu dipiceun caina, laleur asup kana madu, nu dipiceun laleur. Bener ya, Pak? Laleur asup kana cai herang, nu dipiceun caina, sedengkeun laleur asup kana madu, nu dipiceun adalah laleurna. Artina hirup jelema kudu seperti madu, boro-boro mah jelema, sireum mah sireum, datang ka madu. Tapi lamun jelema jadi para wali, hampura. Boro-boro kolot, urang ngora bakal kabur baheulana. Boa-boa urang leungit ka jamaah, boa-boa batur geuleun ka urang, boa-boa batur suak ka urang, biwir pait teuing ka batur, tapi sakekatna urang nu hayang ami sorangan teu bisa kitu, bro, di rumah teu bisa. Kalau mana pait omongan eta geuning ka nu ngedul. Kudu naon masjid. Ai jadi anu sia nu ngadul bisa urang dieu, pedah manehna keur daek. Suatu saat batur nu daek urang nu ngedul, mun cek itu aduh akur. Da kabeh ge eueuh jeung nu daek saumur-umur, bener tuh Pak? Kabeh ge jelema eueuh saumur-umur nya kudu bisa ngamaklum kana kesalahan batur. Bisa jadi jelema salah, proses keur neangan bener. Tong hariwang ku jelema salah tigerusna kana bener, hariwang ku jelema bener kadang-kadang tigerusna kana salah. Aduh, bener aja ya, ceramah ieu. Ngarti mah. Ayo. Ya. Sok lalakon keur ngaragu. Kitu kan, kitu kan. Maka kasucian Allah teh kudu diaku. Subhanallah, maha suci Gusti Allah. Nya teu isin ari bibir subhanallah aya teh kotor di kuku. Naon benten sareng kadondong, bro. Kadondong beda halus suara teu urang Lalu yang jadi aduh cucukan, tapi bisa mukana seungit loba jelema anu mikarsa. Komo wae tina kalaya beureum, jadi beureum pikabeutaeun kawas ka acun. Tah jelema teh ulah nepi ka ngadangdangan lahirna, tapi kudu bareng jeung dagang nepi ka batin kafir. Rada batak kahirupan demi Allah. Moal bisa narima kana kamajuan batur teh hese. Naon mah jeung hese? Da ceuk dirina nah henteu aing. Nah, anu beunghar teu batur henteu urang. Akhirna lamun boga rasa seperti itu, batur beunghar dirina moal narima kana kabeungharan batur. Nyieun we ka perdaya. Ya, mun jeung beunghar menang nyeki kayaknya. Ah. Mun jeung beunghar mukul tuyul. Bener anu beunghar teh bogaan budak nolol tina jandela beli botak tuh cenah aing tuyul. Kunaon eta hate sik-sik melik sulit ati goreng kucus belang lain. Maka bebaskeun hate ngarah bisa narima kana kemajuan batur. Ye, asik. Ari kamari Pak Kades nyalon sabaraha urang di dieu nyalon Kades? Dua. Aya nu meunang, aya nu eleh, bener? Nyaan ya. Aya nu meunang, aya nu eleh. Entong lalajo dunya. Nu eleh tong leutik hate, nu meunang tong nepak dada, nu eleh tong usap dada. Nah, ari beunghar bisa jadi pemenang adalah eleh, nu eleh adalah menang. Iya. Nu meunang adalah eleh, nu eleh bisa jadi menang. Ari beunghar. Nah, ari ibu nagih janji kalau eleh kalau menang. Kalau menang, lamun teh Pak Kades jadi teu mampu nerunan janjina, maka ari beunghar eleh hianat kana janjina. Well. Nah, ari ibu nagih kalau eleh. Wan maneh teh keur kampanye boga janji hiji dua tilu bari ngaleos panteo. Heueuh nya. Nya cek kuring oge hukum dunia mah aneh. Kadang-kadang nu goreng halus, nu halus goreng. Betul ibu buka salaki goreng, aduh senang. Sujud syukur, alhamdulillah ya Allah buka salaki ku petot mah. Alhamdulillah ya Allah buka salaki kotak angkireun mah. Jadi kumaha aneh buka salaki goreng, alhamdulillah kena asep. Kalau nggak mana di mana? Nu goreng mah cari salingkuh. Lebih lempar itu kan goreng. Aya makna gitu. Coba lo di buka salaki kasih ngareng-ngareng konek, mau diloyang di antuna, mau diusap di usap tanah genang. Ampura apa? Menangkeun kasih, galak timur datang, keung di rebut batu ongkok, nya. Coba goreng bapak beli pada salingkuh, masih gitu, moal mah, kamu jadi moal peruntung, bapak kayu mana? Ku Allah mah digorengkeun, hakikat di akhirat mah dihaluskeun. Beunghar miskin, nu miskin beunghar. Maka kudu ngaragangan hirup si miskin teh aya rajaban ketika datang ka Pak Haji, Ji, kurang ngaboga duit 10.000 jujur ka Allah. Ngan hayang we ngagungkeun rajaban dina tanggal 27 deui mere ieu 5.000. 10.000 dikaluarkeun 5.000 setengah harta geus dikorbankeun. Nu beunghar boga duit 50 juta, sanggup mere 25. Wah, eta ge 1 juta ceuk kaca panon ibu, ceuk panon kuring. Alus aya nu beunghar buat mere 1 juta, lain alus hareupeun alus mah sabab 1 juta keluar tina angka 50, alus keneh 5.000 keluar tina angka 10.000. Ulang ya. Ulang. Kata saya, iya, ulang gede, yang duit gede mah anggar cukup. Lalu mah tuh miskin berarti 10.000 disumbangkeun 5.000, setengah harta geus disumbangkeun. Padahal ulah coba-coba loba duitna pasti loba butuhna. Eueuh duitna leungit pangabutuh. Kata pasangsara mah waktu urut penyun. Leungit aja leungit pae di ditu eta mah bau aja. Tapi alam aja ya. Loba ngalor 10 gitu. Sing lama dia sing palu-palu. Coba nulis Allah. Siapa mau teh keung mau mah mau ngotak kelinteng. Sieun. ABKB masih sih. Lalu nu miskin teu keung ku bangsa, nah deuleu paok. Nu beunghar keung ku bangsa deuleu paok. Duit numpuk, emas boga, pinter aya. Mata bisa tibra si eta lamun imah aya nu ngajaga. Coba si miskin naon nu ngajaga eueuh. Lain kucing. Tuyul datang ka nu beunghar ngadendek Pak. Tuyul datang ka nu sangka diusapan ku sangka sing kualah. Gede gede saja Bang. Saking ku jongjongan. Maka loba duit can tangtu jadi kajongjongan hirup, teu boga duit kadang-kadang eueuh pangabutuh. Anger keneh geuning 100 jelema. Ayo panitia, itu kumaha loba duit Pak anu nami jadi. Pak April, kalau loba duit. Tapi nasi harum, kan boga banyak. Ayeuna bapak-bapak ieu di datati, ah bisa lagi 200. Tapi nah bapak jongjon, nanti gablek banyak. Beres yeuh. Maka naon sih dina dunia nu tiang naon sih? Sabenerna gitu. Udah kuring ceramah teu wani ngahargakeun teh naon teh. Siksik meuli sulit ati bareng putus belang banyak penyakit bakal beuki ka awak kuring lamun kuring wani ngargakeun harga. Sok we ulun kuring ngan segede kitu juta lamun basa babayar dina ulun sakeslok sabulan teu kabayar maka doraka jeung dosana lolot ka awak kuring. Kata kadua bapak ridho abdi ridho awak ge ridho. Ternyata amang cenah ulun hayang duit teu boga datang moal kuring. Nah, ieu teh udah omong teh bersih hate lah ibu sudon wae. Ih, tadi cepat rumah ini. Aduh, ampun. Pokoknya hate lu lah. Datang moal. Sangkana urang kadeuna yang duit gitu. Saat itu, sapanjang kuring ceramah, mereka lain yang duit. Jangan akhirat, tapi duit datang. Kalau kene jelema neangan akhirat ieu datang daripada neangan duit akhirat teu. Dari dunia udah kolot ke juga tangkang heula. Da aya kalah tangkang kuring. Tong nutur-nutur kalahkan heula, yuk urang tuturkeun. Tutur, tutur ka kalahkan. Begitu tuturkeun begitu busuk. Kalahkan teu meunang, awak urang capek. Coba kalahkan cenah nyampeurkeun kuring, tah aya lampu, lampu sampeurkeun kuring, tempo kalahkan. Nuturkeun. Bener ya? Mata ilmu kolot mah hade, tong nutur-nutur kalahkan heula. Eta bukti dituturkeun bakal polisi keburus. Tapi kuring maju ka hareup kana lampu cahaya akhirat, leumpang tuh tempo kalahkan nuturkeun kuring. Maka harta bakal nuturkeun pikeun jelema nu maju ka akhirat, tapi harta bakal eureun nalika jelema ngudag harta poho akhirat. Padahal Pak Haji teh lain beunghar, lain aya, lain boga, aya santunan ka budak yatim lain. Lain ku aya, lain ku boga, ku rasa. Lamun aing menjadi anak yatim indung bapak geus eueuh, bapak geus eueuh, indung geus eueuh, bapak geus eueuh, hayang baju nu boga indung mah tinggal ngomong, hayang jajan tinggal namprak. Coba anak yatim komo piatu geus namprak-namprak ka saha, geus meta-meta ka saha. Matak nu baleung di dieu kudu aya kepedulian ka si yatim. Ya. Alhamdulillah. Cek Nabi teh. Ya Jalma nu nyaah ka budak yatim ibarat curug jeung jangkung. Iraha deuk nyaah. Ngadalil soal enteng tapi praktek soal hese kudu ngodok duit sorangan. Heuh. Mata geus kurang itu bisa nikah batur kitu. Tuh kalakuan hirup teh silip, sindir, siloka. Silo lamun teu dibuka. Maka naik deui ka opat. Silip, sindir, siloka, sasmita, ai sasmita mah sastra. Nu bukan urang Sunda. Ada orang Sunda mah cerdas. Lamun ngulik-ngulik bahasa Sunda cerdas orang Sunda. Kata gue ngomong itu Sunda, mungkin Indonesia. Ayo mah cicing di kampung, jeung gawe nu kawin, urang mau kewang. Ayo kan geus budak ke Indonesia gini leuh bente. Awas jangan main sisi balong. Nanti dijebur. Awas jangan main sisi solokan balik. Rumui aki nanti kotak saluang. Woi, cucu kakek dicari-cari bok di ah. Jadi kasih ujun di budaya batu di leles kembang, tapi budaya urang geus dimaokan ku bangsa Bandung. Padahal dina budaya mah loba pisan pelajaran hirupna. Nak kenang jeung goong, marogo pelajaran ah. Kembang mah rame kan kembang gede panggung batu panggung kung kung. Coba goong sorangan udah kung, coba goong sorangan bok. Naon filosofina? Kung. Rame bapak rame kuring, bener bapak bener kuring. Tong sirik komis tak rame bapak rame kuring teh disimbolkeun kena. Pan kena rame. Ngan kena teu sampurna tanpa aya goongna. Maka goongna adalah gung, artinya nulis bapak nulis kuring. Menerkeun bapak menerkeun kuring. Lain kurang jeung kurang, tapi gung Allah nu maha keren. Ah, asli keren pisan. Orang Sunda pada sastra boga. Kalau mana ai Quran make sastra make, mata kurang tong anti. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dal kabeh sastra. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, terus kabeh. Sastra eta. Ya Quran jadi indah teh eta. Ceuk abdi oge. Maka lalapan kahirupan dina bab eta kurang guna nu boga. Dina nyacasna kertas bodas kuring motretkeun kertening ati nu disawuyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu tilu buka cinta, wanci nu tilu kubirang di lamunan, nu ngajentul di gunung-gunung, belaki nu dilindungi mata tiku sakoleh mata ingetan, lalakon nu karangkapan. Maka gue mah ceramah di mana-mana, ada pun bupati, bahasa Sunda, ada pun sasaha bahasa Sunda, oh, aku Indonesia, kurang Sunda. Kamari ulun tukang dari Suryati, ku Sunda, keur mah resep kana tetangga Sunda. Nah, begitu sabab moal nyambung lamun kurang Sunda dibawa ngobrol ka Arab. Atau kuring ngomong bahasa Inggris di dia, in the name of Allah, the merciful, the compassionate. Nah, terus ibu urang ngapa tuh di maghrib? Jadi teu bisa dibalikan deui. Yang dalam itu mah mata sok tapi kan kebudayaan masih keren. Kolot baheula mapadahan. Kunaon kolot baheula mapadahan? Ku hari daging, ku heulang kemang. Itu di masjid. Eling eling umat muslimin muslimat, ayo urang berjamaah. Los eueuh dina tutur kumaha salat subuh aya setengah genep maghrib. Itu ku seni. Bener. Ada ngeunah ku nada, nada seni, seni budaya, budaya tradisi. Maka ada ngeunah teh ku nada. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuh, leungit ke nada di sana langkung. Aku apa? Angkung. Langsung anti-anti teuing. Bener. Yang ulah pamili, Bapak resep nyawer, sawer. Burung jalan rahayu ngembang jalan rabi. Nyawer. Abor kedah ucap Allah nyubadan kewajiban alus we ngan lamun dibawa ada eta kana Fatihah picacapekeun. Bapak imaman di tukang 60 eta loba bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi sholatna henteu bubar. Kalau imam eta tadi sehingga silang imam ieu anjir. Salah nada. Bapak tanduk teh naik kumaha bapak dangdut. Seandainya aku dapat bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Dangdut. Coba dangdut dia terus kana adan. Diomongin. Ayo sholat. Bukan sepatu. Aduh, aduh.